Kebijakan DKI Jakarta mengharapkan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB dimimiti 14 September bakal mengaruhan jumlah wisatawan nupakan sika sejumlah hing lokasi wisata di Kabupaten Bandung. Bupati Bandung Dadang M. Nasir Nandesken, wisatawan asal Jakarta diizinan pakan sika sakumna objek wisata asal mengharapkan protokol kesehatan serta mau hasil rapid test atau swab test. Bupati Bandung Dadang M. Nasir netelakeun patalijeng kawijakan DKI Jakarta anu ngalarapkeun pembatasan sosial berskala besar atau PSBB dimimiti tanggal 14 September 2020 bakal mangaruhan sektor wisata di Kabupaten Bandung anu salila ieu dirojong ku wisatawan asal Jakarta. Dadang M. Nasir Nandesken, wisatawan asal Jakarta diizinan pakansi kamang pirang objek wisata di Sakuliah Kabupaten Bandung, asal salawasna ngalarapkeun protokol kesehatan, sarta mawa hasil rapid test atau swab test. Dadang M. Nasir ngerong tepi ka ayeuna sakumna pihak anu ngokolakeun objek wisata di Sakuliah Kabupaten Bandung salawasna tuhu kana protokol kesehatan nyaeta salawasna ngageuing wisatawan sangkan make masker, ngajaga jarak sarta kukumbah leungeun make sabun. Kalau dari Jakarta sudah kena masalah apa PSBB, maka mereka silakan datang ke Bandung dengan catatan mereka sudah clear, artinya minimal rapid test, maksimalnya swab. Di Namprona, lelewak wisata di Kabupaten Bandung anu remen dijarugjug ku wisatawan, diantarana Taman Uncal Ranca Upas, jeung Situ Patengang di wilayah Ciwidey. Rezitia Prasaja, Bandung TV.